Si udah mah. Ai janji teh sok tara ditepati. Ari ieu tara puguh. Keur naon nita jam 10 ka dieu. Ai wuri-wuri ayeuna urang geus ka dieu. Eueuh. Biarlah si udah mah aing sok hese da maklum ari geus kolot mah heueuh da kudu maklumeun ari geus kolot mah. Nah, udah sok ngacaprak bae, urang tos aya perlu heula. Main urang Atuh teh. surat kita jam 10 ka dieu urang. Ya, pan heula gangguan jalma teh tara pararuguh, tara ieu sok aya waktu. Kan ieu kira-kirana anu butuheunana aya eueuh. Aya dunungan urang nu dudungan di Mana ditu. nu rek Ai dijual? urang malah duit di mana ai wah urang mah teu boga duit di mah aya. Arek ieu tuh daring kebon sawah. Oh sawah. Sawah anu deket anu Haji Irus. nu di dinya Heeh. gitu. Nu urang mah pan aya. Heeh. Heeh. Jadi pan aya naon teh ciri, naon ai ciri teh ngaranna? Wates. Hah? Wates. Wates mah jauh, lain ciri. Ciri geuning anu sok Heeh wates. Tuhan Yuang. Heeh wates. Hah? Wates. Ye, mana mah tuh jauh-jauh teuing. Sok utang ka Yuang tiap Heeh dina wates teh. Heuh watesna eta teh ciri teh wates. jauh teuing. Ai pang jauh kumaha kapan sawana ge di Cileutik di dieu. Heeh. Cirina teh tangkahan Yuang jeung tangkahan Yuang belah ditu dina Galang. Eta teh wates. Cileutik. Cileutik itu mah Cileutik di Cileutik Tuh di dinya. Mani mulaksa. Mani mulaksa. Urang Ya sing tungtas. atuh Ya ti dieu teh tangkahan Juang. heeh. Ti dieu Hanjuang. Eta teh antara ieu jeung ieu teh eta teh wates. Hah? Wates nu batur jeung nu urang gitu. Hah? Nah. Cai pangjebut jauh. Dari Cileutik teh desa Mulia Jaya, desa Cisaga, Kampung Terus? Mulia Jaya, Kecamatan Cisaga, Kabupaten, Kabupaten Ciamis. provinsi. Ari wates mah Jawa Tengah. Jauh-jauh teuing. Oh, ciri urang mah tangkahan Yuang. Eta teh wates ngaranna nu kitu teh. Duh, wates deui urang mah. Nah. Nah. Urang mah rek ngajuang aja di dieu, di lembur dia daerah di dieu, di ditu mah da teu boga urang mah. Teu boga sawah, boga sote di dieu. Nah, tuh jauh-jauh teuing, cum. Jauh kumaha maksudna? Ujung-ujung teh meuni ka wates. Kapan di dinya cenah boga sawah na tangga jeung nu urang. Heeh. Ngan meureun antara Aya ciri tangkahan Yuang ieu. sawah di dinya jeung di dieu teh wates. Hah? Wates eta teh. Batas atuh. Dari bangsa ari urang mah da sakingat urang baheula urang keur zaman sokna mobil yang galugu Heeh. ka Jogja sok eureun teh di Wates. Dari Wates mah di Wetan. Ari Wates mah. Nu bener. Heeh, ari Wates mah di Wetan di ditu jauh ari eta mah. Ciri wungkul batas mun lamun batas mah heueuh. Gitu dari Wates mah di Wetan gitu. Nah, atuh Ulah salah paham. Da naon bedana wates eta jeung wates wetan da eta ge ngaranna wates antara jeung antara teh. oh geus diganti deh. Lah lain diganti ngaran wates mah wates we. Oh, jadi mun ieu upana eta nu di dinya sawah ieu nu urang kayak tangkah jual eta teh watesnya. Atuh wates. Tuh deukeut mereka wates teh nya euy. Heeh. Aing mah euy panas Ya kieu. ayeuna rek didik-didik. Hah? Rek didik-didik. Ya urang teh boga tangkal kalapa urang teh Kang. Di mana? Ye. Ilikan. Tah. Akang lamun bisa naik ka ditu. Terus Diburuhan ku urang. kemana? Eta tangkal kalapa nu eta nu pugur. Wah. Urang eta mah geus umaha nu butuhan kitu mah. Ning. Sesaguludug. Nah, ada. Ayeuna jang ilikan bae. Ka wates. Ulah ka Artinya deket, yuk yang ilikan. Watesna. Watesna antara nya jeung nu urang gitu. Sugan kawetan ka ditu. Hah? Ka wates. Ulah jauh ka wates mah. Lamun yang ilikan batas selain wates batesna. Batas. Yuk. Ieu cicing heula. Hideung pisan kokod. Baiklah.
juga orai babu yuk. Ajik lah urang marek di dieu we sorangan ludeng ieu. Mana? Di dia urangan ludeng ieu. Dia kapan ikan itu? Lambung era. Moal. Era ku sawah. Jan atuh ari mana lah. Kadar ge sawah garing. Lah, cai eueuh meunihara rese ku cai gen. Rek kumaha kahirupan ayeuna?